Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, nami abdi Yudi Surya Pratama, kelas 12 IPS 4, bade macakeun sajak tentang Jentre Arkidam karya Ajid Rosidik. Panonna beureum siki saga, leungeunna seukeut lancip gobang, niplasan badan palapa gedang, arkidam jante arkidam. Dipangduan di kalangan ronggeng, ngahiji jagoan arkidam jante arkidam. Ti peuting angkeb ku mendung, jante raja alam petang, matak aji panarawangan, manjing kaliang sasoriting sinar. Jeruji besi pak gede milang ku ramona, ngagisik hayang sidik. Jante moncrong mantri pulisi, Ki Mantri tindakan andika, lelewa bika ngabokong jalmi keur tibra. Arkidam ti talikung leungeunna dua, sorot matana ngenteb seueuna, samemeh beak poe kahiji. Jantre minggat nitih cahya kaluar ti panjara, samemeh cuntruk peuting kahiji. Mantri pulisi nyungsep di dasar walungan, teu nyawaan. Sakitu nu tiasa ku abdi didugikeun, kirang langkungna nuhunkeun dihapunten, ditutup billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.